Oke lur, ayeuna jadi orang teu ngojek. Ayeuna urang erek ngahibur maraneh ku nyebutan ngaran-ngaran orang Sunda. Ayeuna urang erek nyebut ngaran-ngaran Sunda, jeger-jeger Sunda anu dipikasieun. Pasti maraneh oge pernah ngadenge lah. Jadi kurang ke disebutan jeung babaturan kabeh. Pokona mah simak terus ieu nya. Ngaran-ngaran jeger Sunda anu dipikasieun ku sasama daerah. Contona Asep Sanca, Yayan Kobra, Dodi Kampak, Agus Bedong, Iwan Kobra, Usuk Martil, Maman Erik, Odos Beton, Mamat Kampak Hu, Endang Bohai, Udin Bacok, Iwan Cacing, Wawan Bedog, Ade Lolok. Oke lur, sakitulah tulis versi mararane atau aya nu acan kasebut tulis di kolom komentar. Tong poho subscribe dah ke urang aja channel deui anu leuwih alus. Hampunten kasadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.